Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra, neraskeun hancak garapan dongeng Mang anu katuna carios kalayan judul Purnama karangan Mang Wahyu Adam kalayan di ropea deui ku Mang Barna. Urang teraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Mitra dangu, hanca nu katuna waktos dinten kamari. Upami telepat mah parantos dugi ka Sardi masih keneh ngarengkene guyer jeung nyirongeng nu ngaran Ukasih, pisara kamu ge ujug-ujug melohok ngaradak. Moho atuh nanyo bujur donto, tinggaritek. Kacaangan ku lampu oncor. Ari sugan teh teu kitu, we geuning ngoni baleuneur kitu Slim. Uluh. Ceuk sarkang beki buncelik. Tak tage Kang ulah kaporotan. Tah upami telepat mah parantos dugi ka dinya nya mitra. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae ka mitra-mitra Mang Barna nu kaleresan masih keneh leukeun ngadangukeun ieu acara dongeng. Sok ah mitra kaparayun sadayana. Itu Kang bisi kaburu aya nu marawa ge. Moal kabagean tu itu tuh. Nu kukuring keur di igelan teh tuli digusur ku si Sardi tuh. Taslim nunjuk ka Sardi. Curugna nepi ka bentik-bentik we. Cigan lah rek di igelan tapi kela gedang. Nah kira-kira nama naon-naon kanyintang. Dewek ngigelan rongeng ye. Cek sarkam. Bari culang cileng gitu nah deh. Mal tuh Kang. Kabe oge urang dia mah syariunan lah ku Akang mah. Lamun ayan wani ngamejakin ka Akang. Tangdu ku Abdi bakal ibarah. Gitu. Cek taslim. Geulun. Dumeh eta baturna ngingetan wae kabogohna. Sarekam duli nyamperkeun ka Sardi anu keur jongjon ngarengkenek. Teplok ditepak tak-takna Sardi ngalieuk. Bari buncelik. Cicing lah mun ngaganggu kesenangan batur euy. Cenah mun jareng can sidikeun anu napak. Bagean dewek pira kurek digelan wae ku si laing. Dewek oge hayang sanang-sanang de. Cek sarkam metot leungeun Sardi. Ku Sardi rek dikepeskeun tapi cekalanana pageuh pisan malah tuluy kagusur. Heh, ngajadog sia matang nyar piributan yeuh. Aih, bini si laing, Kam. Ari sugan teh saha euy? Dewek hayang keneh geul euyna make ngagusur. Cek Sardi sanggeus sidik kana rupa sarkam. Ngomongna suleuleuy teu wani sesentak. Ngan tetep ari hate nama amekin. Kali jaing ngarebuti si Taslim. Ayeuna ku dewek direbut deui euy sarua we batur ge teungeuna. Cek sarkam bari nyurungkeun dada Sardi nepi ka tijengkang. Geus kitu mah tuluy nyamberkeun ka nyirongeng. Rengkenek ngigelan bari gumasep. Ukasih ngadadak gumelis. Meunang layan lalaki rada pantes teh. Panona dulak telek bari suraseuri. Kadang-kadang ngajebian nemongkeun biwirna anu beureum amucuy. Sardi nyamperkeun ka Taslim bari jamotrot.
Cilaing bebeja kasih sarkam euy. Pengin gara-gara euy. Da dewek oge moal munur, dewek mah teu sieun ku si sarkam teu lah. Cenah jadi amek ka Taslim. Nu mah tah ari ka batur ulah sok ngaganggu. Sorangan oge diganggu teu ngeunah pan. Sarua we kuring oge teu ngeunah. Temal Taslim rada wani pedah ayana lan ayeuna mah. Ah, lumrah we dewek ka giliran. Bila korek digelan ku si lain sorangan. Nya, mana oge sarua ulah yang awak sorangan. Kang sarkam sina ngasaan ngigelan itu, eh. Tapi si lain kudu ngasaan tampiling ku aing sia. Cek Sardi, bari teu antara dengan habak menampiling. Atu Taslim teh ngabangkieung. Teu nyangka bakal digampleng satakerna. Tapi tekung si lila korejat deui cengkat tuluy malikan. Nimpugin perup karena benget Sardi. Sardi ngagiwar kagigir. Hiuk! Perup ngaliwat kaharepeun irung. Sorana meni pangbaraan tina awahing kutarik. Waktu awak Taslim kabawa kutanaga sorangan. Beuteungna jadi nyantong hareupeun. Aduh teu kareket keuat disodok satakerna. Hak! Taslim ngajeng hak. Nenyo aya nu gelut atuh nu lalajo teuing buriak bari raribut. Aya nu gelut cenah euy nu gelut. Ting worowok. Sarakam anu kakaraplak ngigelan Nyi Ukasih ngalieuk. Barang katenyo Taslim geur dihanja ku Sardi. Ngan seak bae narajang. Cibet ninggang kana punuk Sardi. Solontod ditotolonyong meh baeti susut. Tapi gawat bisa nahan keseimbangan awakna Rikat Malik. Sablut narajang kasarkam. Hah, lajeng wani main koroyok si leimu sarkam, woy. Lengitnya wani, ayu si orang ijen patutungan anjing dewek sia. Ayu sia. Hiu. Ngahumbatkin beungna karena benget sarkam. Atuh seret. Sarkam masanggeun peureupna. Sedengkeun kuda-kudana moyong koda sukuna dijegangkeun. Anu rek dilengkahkeun ka hareup. Setan alas tagena aing geus ya. Sarepet Sardi nyabut bedog. Pung diputerkeun luhureun sirahna. Atuh nenyo bedog ngagurilap kitu. Teh. Nulalajo ting jarerit. Bari leuwih ngajauhan. Sieun kasabet ku bedog tapi ari rongeng mah tetep we main. Pon kitu deui sarkam. Barang nenyo musuhna ngaluarkeun bedog. Berobat manehna lompat kanu lega ngajaga bisikeuna kanu tetuah teu dosa. Mangkaning apan harita teh loba jelema. Mantong lompat sia kurajar. Pira korek jadi hayam lesung sia. Cek Sardi ngagorowok bari ngudag. Ngayalah neang anu lega deuleuh. Baeuh sia di dieu ku dewek moal burung di layaran. Didagoan sia di dieu. Cek Sarkam bari jendeui ngajega ngadago panarajang musuh. Taslim oge geuwat ngudag. Bisi Sarkam perlu bantuan. Tapi teu daekeun ngoroyok sabab percayaeun kana pangabisa Sarkam. Sakilat Sardi ngajaul ka luhur kacida pisan hebatna ngunggulan awak Sarkam. Dina waktu rek turun kana taneuh awakna jadi nutug ngaheulakeun sirahna bari dibarengan ku ngahiyukeun bedog anu muntir rek ngacak-ngacak sirah lawan. Sarkam ge kacida ngaranyugna nenyo kaayaan Sardi anu harita nutug bari muntirkeun bedogna teh. Atuh da harita Sardi teh ngagunakeun jurus tutungkusanana anu katelah kapinis nutug situ. Jurus ieu mah lain tagenan lain takiseun. Sapuguhna mimitina datang teh bedogna heula muntir. Siga kolecer anu muih katebak angin.
lain sarkam bae anu kaget teh. Tapi taslim oge ngan ukur calawak aduh, teu bisa daya pikeun mantuan baturna. Harita keneh geus kacipta ku Maha Busrat Basretna, polo anu kaluar tina sirah Nurmuk ku Bedog. Kumaha teu rek kitu? Sabab waktu Sardi nunutug bantrok jeung Sarkam, katenyo pisan Sardi teh ngagunting sirah lawana. Tapi sanyana Sarkam geus siap mapagelawan ku jurus petingan. Nyaeta anu katela jurus jagat lilinduan anu akibatna parna pisan pikeun Sardi. Sirahna ngadadak ngalengak ka tukang, sedengkeun Bedogna ngaceleng sapada harita, sarta Sarkama ngagolencengkeun awakna ka gigir, bari jungkir jumpali. Glug, Sardi labuh neuneut pisan kana taneuh garing. Sakeudeung mah manehna nyuuh jung nangtung. Manehna rumangieung dina beungeutna getih ngalai kana beuheung. Leungeuna oge raheut da getihna merebei masihan ramona. Tetela duanana sarua pinterna jeung sarua boga daya tahan anu lumayan. Aduh, untung aing masih kena inget kana jurus pamere. Si Purnama, adi aing, 3 tahun nunggis kaliwat. Cek Sarkam bari ngarenghap narik napas jero. Hatena rewas karirih nakin. Kumaha teu rek kitu atuda, tadi teh maneh nagis untung-untungan. Enggoning yang harapan Sardi ya teh. Sabab lamun teu kitu, geus karong jurus musuhna, bakal nandasa awakna. Untung Sarkam inget kana jurus pamere ti adina. Anu katelah jurus jagat lilinuan. Dina waktu anu samporet pisan eta jurus panadah teh dipetakeun. Nyaeta dina mangsa Bedog Sardi anu ngubeng di luhur rek ngacak-ngacak sirahna kalawan sakilat. Sarkam ngadiuskeun totoganana ku dua ramo anu jareceng lir ibarat besi sarta sakaligus ditarik deui tina sasaranana. Geus kitu pelesat manehna buru-buru jungkar jumpalik anu maksudna mah pikeun ngajauhan. Sarkam buru-buru jungkir jumpalik anu maksudna mah nyaeta pikeun ngajauhan serangan lawan paparahna supaya gagal. Hadena bae hasil ramona anu jareceng teh bisa nangenan Bedog lawan sarta ngagabres kana pipi nu beulah kenca. Untung teu kana beuheung sabab harita ku Sarkam kaburu ditarik deui lantaran manehna sorangan ngarasa paur sok ingis Bedog Sardi ngarumpungan ramona. Atuh tapak ramona teh tepati jero. Sanajan panarajang Sarkam geus mawa hasil anu lumayan, tapi tetep aya mamalana. Nyaeta dina waktu manehna metot deui leungeuna Bedog Sardi ngagaris kana pigelangna anu akibatna teh leungeuna jadi raheut ngucurkeun getih. Duanana geus pahareup-hareup deui. Panon silih pencerong kawas panon heulang ruyuk neangan mangsa. Masing-masing nitenan lawan. Neangan lolongkrang pikeun ngarubuhkeunana. Sok sanajan sanyana Sardi teh geus ripuh.
Kira mantok weh kadunungan si Laing sia. Ibatan ripuh ngalawan dewek mah. Guys, takudu mikiran nyilonggeng, kubatur. Mantok sia. Cek sarkam bari jebi. Ngahina diditu nama. Dewek masih kena jauh, karena eleh dulu sia. Si Laing anu sama mehna rada dipika gimir. Buktina malah gening. Terus sabara pengabisan sia. Emal Sardi masih keneh garang. Ngaku sorangan si Laing gimir ku dewek. Dewek dia atuh jago. Ngan dewek mati sudi jadi badega juragan jaya. Yuk. Cek sarkam beki ngahina. Taslim oge nu harita lalajo dinu poek. Tewudu nyerengeh siri. Atoh nenyo anelanana aya dina kajayaan. Cetan, tamparan deh di Malaysia, lengan dewek yo. Cek Sardi narajang ku lengan kosong. Rek mepeh care ham lawan. Eh, ayah kene gening tutung kosanan nama yoi. Hehehehe. Cek Sarekam bari ngabalir. Kolebat nyangi gir malik 80 darajat. Suku nengah yuk dina tajongan kutawaringin. Rek ngababad bincurang. Gajleng. Sardi ngajleng kaluhur. Bari dampal sukuna dijejekin. Rek nyampirkin benget lawan. Atu balir. Sarkam ngabalirkin di benget na. Tuh. Dampal suku Sardi digebug. Maksudna. Sangkan ngoleweng kabelah kenca. Bener bae awak Sardi. Labuh kabelah kenca. Dinang mangsa rek disapu deui ku tajongan ku tawaringin Sardi gentak ngajaul bari ngaheumbatkeun peureupna rek meupeuh hulu angin. Kalawan lamun timpuganana gagal rek geuwat dirobah ngarah kana kulit peuteung rek dijamret bari dipuihkeun reg Sarkam eureun narajangna da bisi kulit beuteungna beunang kajamret. Kalebat kabelah kencaeun lawan nu antukna sabrut teh timpugan Sardi nyuruntul deui maning ngaruntuy mepuhan awakna dina jurus kalaparagrag samangar. Aduh akibatna teu wudu Sarkam deh hatena ngalenyap. Tapi kalawan sajorelat awak Sarkam ngajaul deui ka tukang dina gerak ngaju langit. Aduh timpugan Sardi deh plus-plus ngahakan angin. Nenyo panarajangna teu ngahasilkeun bae. Sabrut deui bae Sardi narajang dina jurus kapinis nutug situ deui. Leungeun katuhuna nyuruntul rek ngahanca deui beungeut lawan. Sedengkeun leungeun kencana geus sadia deui narajang dada. Suku kenca nyabet ka hareup rek ngababad bitis. Sarkam ngagentak mundur bari ngagunakeun jurus ngagunting angin. Nyaeta gerakan rek ngagunting leungeun lawan. Tapi ngan ukur mancing sabab tangtu lawan teh bakal metot deui leungeuna anu hasilna eta guntingan deh ngan ukur ngagunting angin. Ngan harita kene disusul ku gerakan anu saenya nya eta tuur sakalian nunyel kana beuteung. Ah! Sardi ngoceak awakna karasa ngangkat kaluhur sarta beuteungna karasa mureul. Aduh kaayaan kitu teh teu misi deui. Awak Sardi ningang kana taneuh anu menyul sisi pupudunan. Lantaran geus leungit ka saimbangan, katurug-durug ningang pisan. Atuh akibatna geus teu salah di awak Sardi ngagolenceng ka hanap, lir ibarat baligo anu digorolongkeun mapai pudunan. Untung ingetanana masih kene sadar, leungeunna masih kene bisa ngarawel dahan peuteuy selong. Wurinya jleg nangdung. Telinga huleng heula ngarasakeun awakna anu asa eumeur.
retangah kaluhur sarkam gernulak canggeng, ngabedega hideung, sabab palebah dinya mah poek kacida. Hahaha, gera mantok cekengge, bisituli modar sia. Cek sarkam. Hade, dewe ke rumah saya leh saya naun. Tapi lain hartina si lain bakal salaman satulina. Dina hiji mangsa bakal di arah apa sana sia. Temal Sardi bari tuluy sakalian mudun. Lembang narumangieung meh-mehan ti kusruk. Ngan hade di sisi pudunan teh loba puntanganeun. Saeungeus nenyo musuhna tuluy ngiles kanu poek. Sareka mamener deui pakeanana anu teu matut urut dipake gelut. Maksudna rek nyampeurkeun deui ka tempat Nyi Rongeng. Taslim geuwat nyampeurkeun. Ka mana mantokna si Sardi teh, Kang? Ah, ka bubuyutna we meureun jelema polontong. Untung ku dewek teh dipodaran oge euy. Ceuk Sarkam bari ngeperukan taneuh dina baju kamretna. Ayo tuh ah. Ayeuna mah urang ngigelan deui Rongeng. Bisi kaburu aya nu mawa, Kang. Ceuk Taslim bari nyekel kana leungeun baturna. Atuh duanana tinggaridig ka lapang tempat main Nyi Rongeng, nya bae kasampak teh ngan kariduaan deui. Nu sejena mah teuing kamarana. Oh geuning, ngan karidua ese deui yeuh. Tang tugas di barwaku batur, wah lapur urang moal kabagian, Kang. Paling-paling kudu daek urut batur meureun. Ceuk Taslim bangun nu hanyeulu. Tapi barang nenyonyi ukasih aya keneh. Hatena atuhun deui, ngan hanyakal keur diigelan ku batur. Taslim geuwat nyampeurkeun. Plok nepak tak-tak lalaki nu keur ngigelan. Nu ditepak ngalieuk nenyo Taslim jeung Sarkam, manehna teu loba omong. Tuluy we munur bari jamedud. Karek geus satepakan geus digilir euy. Cenah teu burung we adi gegeleneungna mah. Taslim nyerengeh seuri rengkenek ngigel. Pok ngaharewos. Nah geuning euy. Kari duhan deui kamarana adi batur. Parantos aya nu nyanak. Kitu temal ukasih bari imut ngagelenyu pasemana kawas anu eueuh kacape. Sakitu ngigel tibada isa keneh. Ah, mah geuning nyai cen aya anu mawa. Katan ngantosan engkang. Hayu tuh urang nyelanap kaluar. Hiu, hiu. Ceuk Taslim bari tuluy ngudar sarung anu meulit dina cangkengna dibeulitkeun kana beuheung Nyi Rongeng. Maksudna rek dibawa ingkah ti dinya, tapi memeh ngalengkah tak-takna geus aya nu nyekel. Barang dilieuk teh Sarkam, panawa ka dibawa sia ka pandewek oge can ngigelan. Itu we atuh nu saurang deui rebut ku Akang lah. Ceuk Taslim bari nuduhkeun ka Nyi Rongeng nu saurang deui. Ambung lah. Teu bogoh hayang kana yeuh kataji ku demplona euy lah. Cek Sarkam mencolong kana beungeut Nyi Ukasi. Dipencolong uman imen gumulis. Bibir di renyu-renyu ngahaja nangtang lalaki. Entong atuh Kang, pan ieu mah rek dibawa ku kuring. Taslim rada muncereng. Hei, sia wani ngalawan. Matak aing ngawarah si Sardi oge. Miharep buruhna deuleu. Alik sia, ridula. Sarkam nyurungkeun dada Taslim. Ah, Kang mah. Bet ngalabut hancangan batur atuh ah. Taslim gageleneng tapi bari jeung munur manehna ngan hatena hanjeuleu sagede gunung. Numatak tadi neang Sarkam teh nyaeta ngarah Sardi disingkahkeun ti hareupeun Nyi Ukasi. Hari ayeuna kala direbut deui ku nu melaanana. Sarkam ngarengkenek nuturkeun wirahma kenang. Blak tuk blak tuk cenah mangeun anu ngeunaheun pisan. Numatak heran mah ka Nyi Rongengna eta sakitu ngigel teu eureun-eureun bangun daya kacape. Komo saeungeus digeulan ku Sarkam mah
Darupana rada pantas harakam. Nyu kasih deh beki sumanget atuh. Guyat kijet bari gumelis. Beki lila sarekam beki pogot. Lat bae poho kababaturan. Atu taslim hatena beki ngagenok. Malah tuluy jadi amek. Ah, kalah ngajakin kang sarekam eui ges. Giliran kuning atuh kang. Aja dog hilang mas ya. Talingakin bisi si Sari datang deh. Ngawabalan. Emang sarekam. Bari nampekin benget na, kaharipin benget nyerongeng. Atu pipina teh nepi kapaan toh. Si Sardi mah moal deukeun di ka dieu, Kang, paling-paling oge nyintang anu ka dieu mah. Ceuk taslim beuki amakeun. Wah, wayah kimari mah geus sare nyintang mah. Ceuk sarekam teu malire di singsieunan kitu teh. Ari nyintang teh awewe cengceumanana sarekam. Ari keur kitu mah ngadadak teu inget. Malah saterusna sarekam oge ngudar sarungna tuluy dibeulitkeun kana beuheung Nyi Ukasi. Tidinya mah tuluy ting salingker kana poe. Atuh puguh taslim beuki panas. Lir ibarat hancengan nu rek saam-ameun dihuapkeun direbut batur. Ah, dibejakeun saku aing ka nyintang sialah. Cenah bari ngajengkat. Gidig ngajug-jug ka imah nyintang. Imah nyintang teh pernahna di sisi lemur rada ditonggoh tur jauh di tempat raramean mematak temilu lalajo sanggeus nepi ka imah nu dituju bus taslim asup kaburuan memeh keketrok kana panto hareup nyalingker heula ka pipir kahanapeun janela kamar nyintang maksudna rek noong heula naha geus sare atawa encan. Biasa bilik imah di kampung marada carang. Gebeg taslim ngagebeg. Sabab ngadenge sora anu ting harewos. Celina geuwat ditempelkeun kana bilik. Anu ting harewos teh atra kadenge. Nu saurang sora lalaki, nu saurang deui sora awewe. Anu matak leuwih panasaran celina tetetela teu salah denge. Kana sora duarana oge geus apalin pisan. Rada nyeri lebah hatinya mah. Tong tarik teuing ngurut nanyai. Cik sora lalaki. Hari pipi eta dikumaha atuh meni. Jero kitu bohakna. Siabet. Ku bedogan hadina kang. Kabudu ngagiwar. Dasar si sarekama. Geriul. Ku akang diingetan kalah malik. Magelutan malah poklate. Jung bae bejakeun ka nyintang cenah. Dewek oge perlu hiburan. Kenai antep senang ngablu. Manehna perlu hiburan, abdi oge perlu hiburan. Ari nyai, rek hiburan jeung saha? Nyajeung akang. Da Kang Sardi nu nampeu hareupeun. Cik sora awewe bari nyikikik seuri. Hanya baik wae atuh. Sok kacau. Urutan heula sing leungit ka nyerina. Ge kungkang di urutan. Cek sora lalaki nu taya lian Sardi ditungtungan ku seuri ditahan. Ari awewe na taya lian Nyi Entang. Atuh ngadenge kitu teh taslim. Jadi leuwih amek. Sok sanajan tadi narek ngadukeun sarekam ka kabogohna, ningali kitu mah manehna jadi teu tega. Padahal taslim teh ngarasa panas. Nyeronging nu dipikahayangna direbut ku sarekam. Tapi kadenge-denge teuing kitu mah hatena jadi mangpanaskeun ka babaturanana. Anya si Sardi di jero teh cingku aing rek ditokong sia.
taslim noong tina bilik anu carang. Hatena beki ngentab sabab sidik pisan. Sardi teker diurutan kunyi entang. Atu harita kene taslim ngagidik dei ini trek manggihan sarkam. Napi kalapang kasampak kesepingan ukur aya. Nayaga we sawareh keur ngaropi, sawareh deui keur ngagoler. Omo tukang kenang mah keur nyangkoyot we bari ngekeupan kenang. Manehna nu cape ngenangan, ari nu dikenangan dibawa batur. Ka mana ngaleos nari Kang Sarkam mah moal salah dibawa ka saung nu di tengah kebon teh meureun yeuh. Cek taslim bari tuluy nyalingker ka pipir pager papaitan, gidig ngajug-jug ka saung. Harita Sarkam anu keur jongjon guyer ngobrol jeung Nyi Rongeng ngadadak curiga. Lantaran nenyo aya kalangkang hideung nyampeurkeun kalebah manehna. Cek pikirna geus tangtu jelema nu rek ngaganggu ka manehna. Atuh geuwat nanya bari nyentak. Yaida euy. Kuring taslim, Kang. Cek taslim geus apalin kana salah baturna. Taslim teu buduh hatena panas nenyo ukasi. Rongeng nu dipikahayang ku manehna keur diuk pagegeye jeung Sarkam. Tapi eta rasa panas teh kaupahan. Sabab nurek ditepikeun ka Sarkam oge moal henteu matak leuwih panas kadengena ku Sarkam. Ela ulawa ka ngamak, Kang. Nu mata kuring buru-buru datang ka dieu teh rek aya bejakeuneun. Taslim ge kigireun baturna tuluy ngarewos kana cili Sarkam. Atuh Sarkam teh lir ibarat nu diseureud engang. Harita keneh ngorja cengkat. Geus teu nolih deui ka Nyi Rongeng, tuluy ngagidig init kalaya nafsu anu ngagugudug. Atuh Nyi Ukasi oge molohok kageuteun. Kunaon sapertos nu amek, Kang? Cenah nanya ka Taslim. Saha nu teu bakal amek atuh pamajikanana keur direngkolan batur? Walen Taslim bari hatena atuh. Ditinggalkeun baruduaan jeung Nyi Rongeng. Sabab memang eta anu dipiharep. Kaingan atuh maning ngajengkat kitu geuningnya ari adat pameget mah nya. Kitu kumaha nya? Nya ari pamajikan ulah ku batur ari anjeunna sorangan guyer sareng awewe sejen. Dasar we lalaki eueuh kaseubeuhan. Geus boga pamajikan masih keneh careraman ka nu sejen. Mana sina engkang bujangan keneh masih keneh bebas. Laluasa bebas euy. Cek Taslim bari ngaleng kana cangkeng anu leungit. Didinya mah tuluy guyer jeung Nyi Rongeng. Teu mikirkeun yen harita Sarkam hatena keur ngentab panas lantaran ngadenge laporan di manehna. Nepi ka nu dijug-jug teu beda kawas Taslim. Manehna nyalingkeur heula ka pipir jeung ngajanteng dina hanapeun janela. Terawakna ngadeg-deg, kawas nu ngadadak mirisan. Getihna naik ka luhur, hatena ngentab panas, sabab teu maling denge sidik jeung tetela, ceulina apal pisan, sora nu tinggerneng jeung tingarewos, teh, layelian, sora Sardi jeung sora Nyi Entang. Komo barang ditoong dina liang bilik mah, eces pisan ka tenyo. Atuh berebet lumpat ka pantohari. Sanges aya dihareupeun panto. Langsung digedawaran eta panto teh. Memeh nemboga imah harudang geus jebrod manten. Panto teh diseunak sakali ngajejeg oge rujad. Tanaga nu keur nafsu amarah teh atuh dua tikal tilu. Gajlang Sarkam ka jero sup ka kamar Nyi Entang. Nu araya di kamar tingkorejat nu lalaki nangan ukur di sarung. Sedengkeun nu awewe masih keneh make pakaian. Depuguh masih keneh keur ngurutan awak lalaki. Dang, nanaonan teh. Dasar awewe yuni teu unik kumaha ning ngasupkeun lalaki satukang aing. Sarkam panona burial buncelik.
Napas na ngahegak. Nyintang ngoreja cengkat ngajauhan ranyang. Panona molohok mencerong kasarkam. Ari Sardi kawas nukasima. Ngajentul diuk dina luhur ranyang. Ngan panon rateret neangan bedog nuharita ngagoler dina tunyangin. Ayo ngomong si Antang. Siade geus sabaraha kali ngasupkeun si Sardi kadi ha? Neme ayeuna Kang, ari Akang parentos sabaraha kali goyer sareng Nyi Rongeng. Nyi Entang jerojoy wani malikeun ngomongna bari jebi. Karuasna lalaunan sirna. Montong malik nanya sia. Nu kitu mah pagawean lalaki naon wae nu dipigawe ku sia jeung si Sardi teh ha? Naon sia? Ah, teu naon-naon mun ukur ngabaluran awak Kang Sardi anu saurna nyareri. Lantaran tas gelut para but Nyi Rongeng jeung Akang. Akang ngamak lantaran nempo abdi ngampi kena laki. Bari jeung abdi meteu rumah sanga lakukeun teu uni. Ngan ukur mang balurkeun. Sedangkan Akang matang tutas warag guyer sareng Nyi Rongeng nya. Akang rek hianat ka abdi. Atu abdi oge tiasa hianat ka Akang. Naon hesen ada urang mah jelema hirup. Ceuk Nyi Entang jadi capetang. Malik-malikeun atu sarekam. Rada kapepeh. Keur mah memang katenyona pakaian Nyi Entang masih keneh rapi. Tapak nyieun teu uni. Ngan harita sabot sarkam rada balanga. Sardi ngarontok bedog. Tapi sarkam leuwih rikat hiu bedogna dihumatkeun kana sirah. Kecrek koceak Sardi jeung Nyi Entang oceak. Geuwor getih seger ngageuwor. Tina sira. Harita keneh Sardi kekejetan ngalepaskeun nyawa. Nyi Entang ngalenger kapaehan teu kuat nenyo kajadian di hareupeunana. Ari harita inung bapana Nyi Entang anu kita tadi ngahep-hep ngadedengekeun. Kakara saladareun tuluy ting korejat berobat lalumpatan kaburuan. Kero duarana gogorowokan tulung-tulungan. Majarkeun teh cenah aya garong cenah. Mitra, tapi hanya kal imahna teh nengang tinu sejen. Atuh urang lemur eueuh nu nyamberkeun. Ngan teu kungsi lila sarkam kaluar ti jero imah. Cileng kaburuan bari ngagorowok. Lain garong, kuring sarkam. Cenah ngabejaan, tapi kolotna Nyi Entang tongoi gogorowokan menta tulung. Harita barang sarkam nyebutkin ngarana. Ti pipireun imah jlung-jleng lalaki sababara urang. Kabehanana ting alabar bedog. Cing horeng maranehna teh baladna Sardi. Nyaeta anak buahna Juragan Jaya. Waktu tadi sarkam ngagedig ka imah Nyi Entang... Pada naluturkeun atuh ngadengeun Sardi ngoceak geus teg panyarangkana yen Sardi teh dipergasa ku sarekam. Ah, garong jeung nengong mah satali tiga uang sia. Cageur pohara Mitra, hanyakal ka bujeng nengong dugi ka dieu heula. Insyaallah enjing urang teraskeun. Apunten samudaya kalepatan di Mang Barna, nuhun kana perhatosanana. Billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cahaya.